pikeun kadina waktuna orang-orang kafir Quraisy geus mulai kaganggu, ngarasa ieu agama Islam geus mulai nambah kuat, maka rupa-rupa penyiksaan oge nambah. Singkat carita dugikeun ka akhirna Kanjeng Rasul hijrah ka Madinah. Barang dugi ka Madinah, Kanjeng Rasul ieu jeung umat Islam geus lumayan kuat. Abal di Madinah kaum Ansor anu jadi penolong umat Islam narima ngabantu sehingga lumayan kuat. Barang menang satahun di Madinah, Kanjeng Rasul ieu orang reka bahas dina ieu ayat nyaeta perang pertama Kanjeng Rasul, perang Badar. Perang Badar, Ghazwatu Badar Al-Kubra. Jadi perang Badar ieu perang anu paling mungkin lamun urang ditanya perang anu pernah terjadi antara Islam jeung kafir, sigana teh anu paling sering ku urang kadenge, nu paling sering urang lamun ditanya ingat nate kadinya sigana teh perang Badar ya. Jadi perang ieu nu paling terkenal, perang anu paling urang mun disebutkeun ditanyakeun pasti ingatna kadinya heula, perang Badar. Ieu perang pertama. Perang pertama antara umat Islam jeung orang-orang kafir Quraisy. Jadi Badar teh ngaran hiji daerah, hiji tempat ngaranna Badar. Entak di ngaranan perangna perang Badar. Ieu perang Badar lain maksudna asalna emang tujuanna narek perang lain. Jadi Kanjeng Rasul nguping harita aya ti orang kafir Quraisy ngaranna Abu Sufyan arek ngaliwatan ka daerah Badar, maka Kanjeng Rasul ngumpulkeun umat Islam pikeun nyegat arek ngarampas hartana Abu Sufyan. Nu harita Abu Sufyan arek dagang. Mungkin orang ulah langsung berpikiran meunang ngarampas harta batur lain. Tapi ieu Kanjeng Rasul ngalakukeun ieu teh nyaeta kahiji sebagai pengganti harta umat Islam anu ditinggalkeun di Mekah dirampas ku orang-orang kafir termasuk ku Abu Sufyan. Jadi tujuanana eta nu kahiji. Jadi hitung-hitung naon ngaganti harta anu dirampas di Mekah. Kaduana hukum Allah netepkeun bahwa orang kafir ya aya dua golongan ya. Aya kafir harobi, aya kafir zimmi. Jadi aya kafir harobi teh kafir anu merangan, anu ngaganggu ka umat Islam. Ari kafir zimmi mah kafir anu boga perjanjian di bawah perlindungan. Ya seperti kafir-kafir nu aya di Indonesia, negara orang lain negara Islam, undang-undang di urang nyaeta ngajaga hakna orang-orang kafir anu agamana diakui di urang aya genep. Maka urang teu meunang ieu ngaganggu, da manehna oge teu ngaganggu ka urang. Jadi secara garis besar nama terbagi dua, kafir harobi anu merangan ka urang, nu ngamusuhan, nu ngaganggu, nu kaduana kafir zimmi. Nah hartana orang-orang kafir zimmi secara hukum fikih ia dianggap guer muhtaram. Hati lain harta nu mulia, jadi seolah-olah harta tanpa tuan. Jadi hartina lamun harta orang kafir zimmi eta menang dicokot ku urang ku umat Islam. Jadi seolah-olah teu aya pemilikna. Kaya nu dilakukan ku Kanjeng Rasul. Arek nyegat Abu Sufyan, arek nyokot hartana anu dibawa. Tapi Abu Sufyan ngareunge bahwa umat Islam arek nyegat, ngirim bantuan ka orang-orang Quraisy ka Mekah. Jadi ngirim utusan, ngirim kurir pikeun ngabejakeun
menta bala bantuan. Eta orang-orang kafir Quraisy termasuk lain termasuk hampir sakabeh tokoh-tokoh kafir Quraisy anu emang geus naon nyegah Kanjeng Rasul jeung umatna pikeun hijrah ka Madinah teu berhasil. Geus puncara urang mah geus gedek, geus nahan ka kesel, emang geus hayang perang jeung orang Islam, geus hayang ngabunuh, geus hayang nyiksa. Barang aya kabar ti Abu Sufyan minta bantuan, hampir kabeh tokoh-tokoh Quraisy eta sepakat ngabantu kabeh. Nepikeun ka jumlahna hampir 1000. Kurang lebih 950 orang kafir Quraisy datang. Arek ngabantu. Sedangkan Kanjeng Rasul jeung umat Islam lain rek perang tadina oge lain niat rek perang. Rek nyokot hartana hungkul. Barang ayeuna ngareungeun orang-orang kafir Quraisy ternyata jumlahna sakitu lobana sekitar kurang lebih 1000, sedangkan umat Islam harita ngan ukur 313. Cek sebagian pendapat 314 jeung Kanjeng Rasul jadi 315. Taya sarua jumlahna jeung jumlah tentara Tolut anu harita merangan Jalut. Eta kaumna Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Apa harita Kanjeng Rasul nitang hitung cek Kanjeng Rasul hitung aya baraha. Urang umat Islam aya baraha barang dihitung teh aya 313. Maka Kanjeng Rasul langsung muji alhamdulillah. Cek Kanjeng Rasul iddat ashabi Tolut. Ieu jumlah teh sarua jeung jumlahna tentara Tolut. Anu harita menang dina perangna. Jadi Kanjeng Rasul hartina berharap tabaruk ku jumlah ieu. Mentak urang oge dina hitungan dina Islam loba jumlah-jumlahnya. Aya jumlah sekian, aya 7 jumlah 700 jumlah sekian eta teh emang aya dalilna. Kanjeng Rasul muji barang ngareungeun jumlah umat Islam teh ternyata aya 313. Tapi tetap secara zahir ia berarti ngan seperti lu. Artinya jumlahnya saeutik. Artinya jumlah 300 dibandingkan 1000 berarti 3 kali lipatnya. Jadi secara zahir pimualeun. Pimualeun menang. Bari kondisina oge lamun orang-orang kafir Quraisy memang persiapan perang. Jadi datang ti Mekah ka Badar teh emang rek perang. Lengkap senjatana. Sedangkan Kanjeng Rasul mah lain rek perang. Mentak anu naik kuda oge kur hiji. Bayangkan sedangkan dina perang pasukan berkuda eta pasukan mencara urang pasukan elit ta. Tapi hari tangan hiji di perang Badar. Sasesana mah 70 nyaeta naik onta eta oge gantian. Jadi kadang duaan tiluan naik ontana teh gantian dengan 70 jumlahna ya 300. Jadi gantian-gantian. Jadi secara zahir mah jumlahnya jelas eleh. Lamun hitung-hitungan urang mah selaku jalmanya pasti eleh. Persiapan kurang, jumlahna oge jauh. Sehingga dina eta malam Jumat tanggal 17 Ramadan Kanjeng Rasul Sayyidina Ali ningali umat Islam harita sararek kabeh. Ieu hal anu anehnya. Jadi umat Islam harita sararek kabeh. Cek Sayyidina Ali kecuali Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul mah dihandapkeun tangkal, salat, ngadoa, nangis nepikeun ka subuh. Sabab mikiran arek nyang hareupan musuh nu sakitu lobana 3 kali lipat jumlahna. Bari persenjataan lengkap. Cek Sayyidina Ali ningalikeun Kanjeng Rasul hungkul nu nyaring. Sedengkeun anu sejen sarare. Taya hiji keanehan. Padahal ternyata eta sarare na umat Islam harita teh ieu teh anugerah ti Allah. Anugerah ti Allah. Hatina disebutkeun anugerah ti Allah sabab nungaran jelema dina kaayaan keur kasieun keur musuh geus aya hareupeun
piraku rek bisa sare, piraku rek tibra sare. Ari ieu sahabat Kanjeng Rasul malah sarare. Daya anu disebutkan kalau dina Al-Quran sebagai amanatan, rasa aman nu Allah diberikan ke umat Islam. Karena cek dina kalimat cek kaidah disebutkan nyata al-amnu munim wal khauf mushir. Ari rasa aman rasa tenang teh ngajadikeun urang tibra. Rasa sieun, rasa gelisah ngamantakeun mushir. Hese sare nyaring wae galasak dilisik teh daekeun sare. Hendak lamun jelema sare wae mungkin karena ku senangna nya, ku tenangna. Kaba al-amnu munim bawaana teh genah kana sare. Eta herana sahabat kan kuduna secara logika kan sieun. Tapi kok Allah disarekeun. Tak itu sebagai amanatan, rasa aman nu Allah diberekeun. Bahkan saking kutalibrana sare punten loba sahabat anu naon ngimpi baseuh. Ikan heran ya dina kayaan keur genting kos kitu pahareup-hareup jeung musuh amun cenah musuh nyamun harita keur talibra kitu. Anggeus. Tapi ieu Kanjeng Rasul jeung umat Islam harita ku Allah diberi rasa aman. Kanjeng Rasul mah henteu. Kanjeng Rasul mah nyaring. Jadi umat Islam hungkul berarti harita mentak kitu ge jeung Sayyidina Ali nu teu sare. Buktina Sayyidina Ali nyaho Kanjeng Rasul leuwihkeun ka subuh nangis. Salat ngadoa ka Allah. Minta janji eusi nate bahasa orang mah Gusti abdi nyuhunkeun Gusti janji Gusti anu bakal nulungan ka abdi umat Islam. Terus Kanjeng Rasul ngadoa eta diulang-ulang. Nah iya umat Islam dina kaayaan kitu otomatis dina hatema aya rasa was-was. Ieu was-was diganggu ku setan, timbul ti setan. Nah tina karena was-was ieu teh hatina bisikan-bisikan nu ngagelisahkeun. Sehingga seolah-olah cek setan piraku maraneh tuh rek dipikanya aku pangeran mana buktina. Maneh dina kaayaan keur kieu jumlah saeutik musuh loba terus ayeuna sumber cai nu aya di Badar hiji-hijina sumber cai dikuasai ke orang kafir sehingga umat Islam boro-boro hayang tarek mandi dina kaayaan aya nu junub aya nu aus nginum ge hese boro-boro jeung mandi junub bahkan jeung sekedar nginum ge hese sabab sumber caina geus dikuasai ke orang kafir sehingga setan ngawas-waskeun seolah-olah mana pangeran teh nulungan ieu ka maraneh teh jadi supaya gempeur. Eta teh lila teh turun hujan. Jadi ieu mukjizat harita Kanjeng Rasul dina waktu perang Badar kacida lobana. Umat Islam sakitu keur kaausan turun hujan. Bahkan lembah anu harita sakitu garingna nepikeun ka logak-logakna teh kabeh kaeusian ku cai. Sehingga lain sekedar jeung inum bahkan jeung mandi ge akhirna mahi. Jadi leungit ieu was-was. Jadi abab geus ngarasa ternyata pertolongan teh geus kaciri datangna. Lain eta hungkul. Bahkan Allah dina sakabeh perang dina Islam anu disebutkeun secara khusus dibantu ku malaikat anu jumlahna nepikeun ka nungtut 1000 nepikeun ka jumlah 5000. Eta hungkul dina perang Badar. Jadi kul dina perang Badar. Jadi perang-perang saja tetap. Tapi nu disebutkeun secara jelas bahwa umat Islam cek Allah dikirimkeun dibejakeun ka Kanjeng Rasul anjeun rek dibantu ke ku malaikat murdifin anu bertahap 1000 dikirimkeun ku Allah. Sehingga waktu perangna oge eta orang-orang kafir heran. Jadi loba sora-sora tapi eueuh jelmaan. Kanjeng Rasul mah ningali. Tapi orang-orang kafir henteu. Cek orang-orang kafir ieu saha nu sakieu ramena, nu ngaromong ieu saha. Jadi aya sora tapi eueuh lupaan. Tapi malaikat nu kalau dikirimkeun 1000 nepikeun ka 5000. Bahkan Allah marentahkeun
Parentahkeun ka orang-orang Islam jeung ka para malaikat saur Allah faulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Kami cik Allah bakal ngadatangkeun ngaragakeun kana hatena orang-orang kafir rasa sieun, rasa gempeur. Fadribu fauqal a'naq wadribu minhum kullabanan. Terus cek Allah sabetkeun pedang anjeun kana beheung-beheungna. Hartina ieu beheung teh nyaeta anu paling gampang jelema lamun kena ulah-ulah ku pedang, bahkan lamun digebug oge komo beheung bagian tukang hareup beda sarua ieu paling deukeut kana ngamantakeun jelema maot. Tapi lamun sakirana make pakaian baju besi, nya orang-orang perang nugas persiapan ya jelas pakaianna rapih. Pakai helm tina besi, bajuna baju besi, maka wadribu minhum kullabanan. Cek Allah arah tungtung ramona, arah sukuna, arah leungeunna. Hatinana mun leungeunna najan kena ramona hungkulnya jelas moal bisa nyekel senjata deui. Lamun sukuna nu kena, jadi Allah nepikeun ka mere ngajarkan nepi ka sakituna arah cik Allah ramona arek ramo leungeun atawa ramo sukuna mun kena leungeunna teu bisa nyekel senjata deui kena sukuna teu bisa lempang deui nepikeun ka sakituna eta pertolongan ti Allah keur mah dikirimkeun malaikat bahkan malaikat nabi ngarahna ka dinya antara beheung jeung tungtung ramo. Singkat cerita umat Islam menang. Umat Islam menang. Bahkan dina harita waktu umat Islam menang teh orang-orang termasuk Abu Jahal ku Kanjeng Rasul diasupkeun ka jero sumur. Bahkan posisi maraotna oge harita sesuai jeung tempat nu pernah ditunjuk ku Kanjeng Rasul. Jadi waktu memeh perangna Kanjeng Rasul harita icing di hiji tempat. Terus menta musyawarah jeung para sahabat, cek para sahabat urang pindah lain di dieu nu cocok mah ditarima singkat carita pindah tempat. Tadi dinya Kanjeng Rasul nyebutkeun tah engke si anu bin anu maotna di dieu. Si anu di anu maotna disebutkeun posisina. Eta ternyata beres perang posisi anu disebutkeun ku Kanjeng Rasul teh terjadi. Jadi si anu bin anu maotna di dinya ternyata bener. Cek para sahabat yang mukjizat luar biasa. Kanjeng Rasul geus nyebutkeun si anu di dieu ieu maotna, si anu di dieu maotna. Terus mayatna diasupkeun ka jero sumur. Barang geus asup ka jero sumur, kabeh ditumpuk di dinya. Terus Kanjeng Rasul ngagero. Seolah-olah cek bahasa urang mah bahasa gampang nama, he orang-orang kafir, he Abu Jahal, mana pangeran maraneh janji narek nulungan ka maraneh. Kaula mah yeuh geus ditulungan ku Allah, ieu janji ti pangeran kaula. Sayyidina Umar heran ya Rasul, eta jelema geus jaradi bangke, ari anjeun nyarios, piraku rek ngadengieun cek Kanjeng Rasul teh maranehanana leuwih ngadenge tibatan maraneh. Jadi pelajaran dina ieu perang Badar kacida lobana. Nuka hiji nyaeta masalah hukum. Jadi secara hukum fikih harta orang kafir harobi anu merangan ka umat Islam eta menang dirampas. Jadi secara hukum fikih ieu sepakat fuqaha. Kaduana pertolongan ti Allah ieu urang ulah pernah putus asa. Nungaran pertolongan ti Allah pasti datang. Sanajan Allah tetap lamun rek nolong jalma teh make cara. Jadi henteu ujug-ujug wae. Kanjeng Rasul harita ditulungan ke Allah pertama waktu rek perang Badar teh Kanjeng Rasul ningali sakitu lobana orang kafir cek Kanjeng Rasul Gusti lamun cenah ieu sesa umat Islam maot eleh dina ieu perang moal aya deui Gusti diibadahan, moal aya dinu nyembah Gusti. Terus barang Kanjeng Rasul perang nu pertama dicokot ku Kanjeng Rasul nyokot lebu, nyokot taneuh sakepeul diaurkeun. Eta setiap butiran lebu anu ku Kanjeng Rasul diaurkeun kena ka 1000 eta jalma.
Maka di dia cik Allah wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama. Muhammad waktu anjeun ngaurkeun eta lebu lain anjeun nu ngaurkeun. Sabab secara zahir ku jelema pimualeun sakali ngaur kena kabeh 1000. Jadi seolah-olah cik Allah kami eta nu ngeunakeun. Jadi icara. Kaduana Allah ngirimkeun malaikat jumlah nepikeun ka 5000. Padahal tanpa ngirim malaikat bisa geus langsung paehkeun ku Allah. Tapi kunaon make dikirimkan jumlah malaikat sakitu lobana ieu oge cik Allah sebagai busyra, sebagai penenang, sebagai pangbubungah. Karena tetap cik Allah anu ngabunuh, anu ngelehkeun mah lain malaikat tapi kami cik Allah. Jadi ima bagian hungkul tina sunnatullah. Hatina sunnatullah teh bisa wae Allah lamun rek ngelehkeun orang kafir, henteu kudu ngirimkeun malaikat bahkan jumlah pikeun ka 5000. Nggak saya langsung paehkeun. Tapi ente dilakukan ke Allah. Kabab kahiji ngabubungah ka Kanjeng Rasul jeung umat Islam, nembongkeun bentuk pertolongan ti Allah, kaduana aya nu dingaranan sunnatullah. Artina sunnatullah teh adat Allah, kebiasaan Allah. Jadi mun cenah Allah rek ngalakukeun hiji perkara, maka sok jeung jalanna. Artinya lamun orang misalkan arek panen teh mah bisa wae orang ngadahar hasil panen tanpa orang melak heula, tapi umumna orang mun hayang panen teh kudu melak heula. Tah ieu ge Allah rek menangkeun umat Islam dina perang, sunnatullahna nyaeta ku dikirimkeun malaikat. Jadi sebagai bala bantuan. Mana deui hikmahna di antarana Kanjeng Rasul ngagero eta Abu Jahal jeung komplotanana anu geus aya di jero sumur teh. Artina naon? Bahwa jalma lamun geus maot kahiji ruhna tara jauh ti jasadna. Jadi ruh teh aya deket jasadna. Jadi nu ngaran maot teh nganukul papisah hungkul antara jasad jeung ruh tapi moal jauh. Tetep padeukeut. Ya mentak urang kan lamun ayeuna mentak haditakannya Rasul ngagero kadinya ruhna aya di dinya mentak kitu ge jasadna aya di dinya ruhna ge aya di dinya ngan papisah hungkul geus tengah hiji deui. Bahkan lamun ayeuna jalma dikurepkeun 7 lengkah terakhir jalma nu ngiringkeun jenazah urang eta ketrok sendalna teh kadenge ku urang. Mun urang geus maot ya di jero kubur jelma terakhir ngarengkah geus 7 lengkah kadenge. Lalempangna teh kadenge. Berarti mentak kitu ge di alam barzah teh urang teh tetep bisa ngadenge sakuma biasa, bisa ningali sakuma biasa ngan pedah ruh tengah hiji jeung jasad sakitu hungkul. Bari eta ruh teh moal jauh ti jasadna. Mentak tingali urang lamun misalkeun urang rek ziarah misalkeun ka kolot urang atawa ka wali-wali urang nyamperkeun ka makamna. Padahal di makam geni kan jasadna. Tapi orang kudu nyamperkeun ka jasadna, uluk salamna ka ruhna. Berarti mentak kitu ge ruhna ge aya di dinya. Jadi teu dijauhkeun ku Allah. Entak urang lamun rek uluk salam ye ka babaturan urang nu geus maot, ka orang tua orang nu datang ka makamna, karena ruhna ge aya di dinya deket jasadna. Urang datang ka astana karena ruh-ruh dulur urang batu urang anu geus maot teh aya di astana deket jasadna masing-masing. Nu maot ngadenge bahkan leuwih tibatan urang nu hirup. Maka lamun poe Jumat saur Kanjeng Rasul lamun jalma naon nu geus maot di jero kubur eta bahkan ngadenge suara manuk nu aya di luhur. Ya orang kan lamun aya manuk di luhur bisa ningali bisa ngadenge sorana, maka eta nu di jero kubur ya sarua ngadenge. Taya anu perlu ku urang diyakini karena ieu hal anu biasanya bahkan loba dalil-dalil saja anu nembongkeun bahwa jalma di jero kubur teh nyaeta tetep bisa berhubungan jeung anu hirup secara zahirnya tak urang anu can maraot. Da ieu hikmah ya di antarana eta
bahwa anu maut eta tetap bisa ngadenge. Karena jan harita Sayyidina Umar kungsi ingkar. Ing lobakan hikmah-hikmah nuku Allah ditembongkeun dina harita waktu terjadi perang Badar ieu. Ngan inti namanya eta urang nyokot pelajaran anu paling gede dina ieu perang Badar nyaeta bahwa Allah teh moal ninggakeun hamba-hambana anu rek berjuang ngabelaan agamana. Allah moal ngantepkeun hamba-hambana anu bertakwa, anu ngabantu kana agama Allah. Ieu moal diantepkeun ku Allah. Entak ulah putus asa. Eta Kanjeng Rasul musyawarah jeung para sahabat, bahkan para sahabat mah saking kukuatna keyakinan ka Kanjeng Rasul nepikeun ka Sa'ad bin Mu'adz waktu harita ditanya ku Kanjeng Rasul, kira-kira orang rek kumaha ieu, seolah-olah orang-orang Ansor rek nulungan moal maraneh. Cek Sa'ad bin Mu'adz naon jawabna, ya Rasul lamun cenah anjeun teuleum ka jero laut kami rek ngilu. Bahasa lagi, mun anjeun teuleum ka jero laut kami titah ngilu, kami rek ngilu. Saking kuatna hayang nulungan karena agama Allah. Taya perang pertama dina sejarah Islam, perang anu paling bersejarah, perang anu seueur nyimpen hikmah anu kuduna ieu teh nambah keyakinan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ieu aya teh nyaeta sabenerna rada panjang dan inti nama nyaritakeun kana terjadina eta perang Badar. Mudah-mudahan manfaatna ampuratina sadaya kalepatan. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.